kabalong ieu balanya ka dieu wae. Ih, Mana melong budak? make jeung ngajak-ngajak kabalong sorangan we kabalong urang keur gawe ah. Kalau nawarkeun jolang aing kadena kira meuli baud. Make jeung ngarayu mere udud ngajakan kabalong hiji gue kabalong mah urang mah keur gawe. Meni keukeun nawarkeun jolang aing kadena meuli baud kadena ge. Moal tuh boga udud mah mengki jeung nawar-nawar udud moal. Ah, percuma aing boga padudan oge teu boga udud mah. Cek haling urang anak meuli baud ka dieu teh. Bade meser naonna? Meser baud teh. Baud sabaraha? Sane sembut saya mah. Hari Baud sabaraha? sane sembut teh. Abi mah meser baud. Kunaon ieu rada budi deui? Meta udud ka dunungan. Naon mana kada geureun nyeman ka dieu teh urang mah kadena meuli baud. Teuing meni asa beuki lieur ieu teh nu meuli jeung pagawe teh. Ladangan kudu bonge urang. Kitu ieu mah ketrip tuh. Aling kemana mah aing lieur ladangan kemana mah. Cara nih. Teuing atuh ieu teh cenah rek meuli baud, cek abi teh baud sabaraha. Jeung geus kanu lain-lain embud abi mah teuing abi mah ka beuki sok kamu lah. Teh rada budi meureun ieu teh. Barahan ieu baudna. 500-an itu baud deh. Sanes hansan abi mah sanes. Abi mah bade meser baud, abi mah kadina. Nya baud, ngarti itu baud. Ieu teh 500-an. Sanes hansan abi mah meser baud. Wah sarwana jeung nu tadi aing mah ieu budak jadi nu ngaladangan teh. Lieur aing mah jadi meulina ge. Masihan we. Haling turun cenah urang mah kadina. Mahina nih dia nyebut hidung kerang ke urang. Naon maneh kadone kagulingkeun motor urang? Urang keur gawe, moal milu ka saguling hiji gue ka itu sorangan indit. Naon maneh kadone nyebutkeun motor ieu menang maling? Hiji urang moal keur gawe jeung ngajak ka saguling moal komunitas mawa motor jauh. Naon maneh kadone nyebutkeun motor ieu menang maling? Moal Aing mah BPKB na aya, suratna aya. Tah lainna itu gerak eta ngajak ka saguling pan abi keur gawe moal bejakeun gitu ah. Keur gawe moal milu ka saguling. Eta papatahan boga pagawe teh gerakan nyebutkeun motor urang menang maling. Sok mah balik aing mah saguling atuh keur gawe jauh. Ah nya sok we. Ayo. Moal milu.